Anjir. Manuk heesna sok dina tangkal eta kamari ge tah aing. Wah, aya euy. Kumaha aing ngaranna nya? Nah, Mang Doyok kunaon teh ketayapan gitu. Curiga aing mah ya. Kudu cek heula ieu mah. Anjir, aya euy manuk euy. Nah, Mang Doyok di dieu. Burik na sia nanaonan kunyuk. Aing teh keur ngintip manuk kunyuk. Aduh, anjing manukna leupas sia kunyuk. Aing keur ngintip manuk. Aduh, aing leupas burik. Ah, Bang, aing hampura, Bang. Amal kunaon gitu, Bang? Aduh, sia mah manuk cininin kan. Ah, aing sia aing teh tadi diintip wae. Aduh, Bang, maaf atuh, Bang, maaf. Sorry. Geus atuh boro atuh boro, Bang. Boro-boro kayak sia kunyuk. Pan himbar dah tuh eueuh. Geus we, Bang, isuk. Masih ada hari esok. Lamun geus milik nama pasti beunang, Bang. Kunyuk sia gitu. Bisa tulikeun ya? Habis nanti beli ya, Pak. Bapak yang ising teh kuat tahu kerabu. Ieu we teh simbar resip. Kamu saeutik deui. Atuh pira geus sasapu sakitu sia teh uang gawe ieu. Nah, ka mana kardusna ieu teh? Cing, ayo. Supaya sasapu teh nangis cing, ayo. Supaya salah. Aing gimana nya? Apa deui aing teh? Aing ka mana? Aing lamun di dieu gitu. Tuh aing aing duit eta. 20 ribu jadi kitu nah, jeung isuk. Mana naonan sia? Duit aing saleungit 20 ribu di dieu. Pan ieu teh keur disapukeun. Lah aing mah teu hayang apa gantian ku sia lah sal aing leungit lo. Awas, awas. Aing ngajakal aing nyeun. Keur disapukeun ieu kumaha? Lain ka asup sapu isa. Ieu bantuan duit aing ya lu mah. 20 ribu leungit di dieu. Aing ge tah ladang sabu aduh aing nya. Lah sia kunyuk ka edan ka aing. Awas awas. Kali kali kumaha? Aing lah leungit isa duit aing di kalah sapukeun leungit. Rek gantian duit aing 20 ribu. Nah, kalau sapukeun. Bantuan 20 ribu aing leungit ye. Aing aing di mana nya? Tah ieu kunyuk ya. Duit sia tanah ceuli tah. Anjir, teuing sa. Nah sia cerdas sa. Maaf ya sa, aing lupa. Lupa-lupa kunyuk sia, tah sapukeun tah. Aing capek-capek sasapu diacak-acak. Kumaha heula salah sapukeun kabeh. Kumaha, Aing aing geus teu kuat aya bodoh ribu. Si burik nu dirasain kunyuk. Itu siga si Manggek anjing si Mang Lutfi. Mang Jek. Geus mareunang. Eueuh acan bogosal teh nyorang-nyorang ti tadi. Eueuh. Eueuh. Wah, eta mah eupana meureun Mang Jek. Kunaon kitu eta eupana? Cacing. Hah? Udah ku cacing lain ku ieu, ku kue. Ku kue nya. Heeh, ku kue mari. Ku kue mari anu siga budak orok. Oh. Mang Jek, Mang Jek. Tuh, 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 ngarang tuh. Ah, teu beunang euy. Aduh, sah. Ah, pane atuh berarti tukangeun. Mang Jek, ningali atuh, pan aya urang di tukangeun teh na kumaha? Ulah nyalahkeun Mang Jek sata si Upi gara-gara nama nyorang-nyorang laukna eueuh. Oh. Naon tadi pan kumpulna ublak-ublakan Mang Jek. Ublak-ublakan kumaha geuning eueuh eueuh laukan teh. Atuh meureun dilepaskeun. Dasar aki-aki pedut. Nah, ieu Bang Jeknya. Naon, Bah? Manuk. Sabaraha? Loh, embung 150 mah, mun 100 mah bae. Bawa ka dieu, Bah. Oh, oh. Oh, sok ditungguan Bah di imah. Oh, motor sal aing teh jadi leumpang tah ieu manuk teh. Manuk naon ieu, Bah? Iya manuk di Thailand, sawadikap nai ngaranna. Nah manuk naon, Bah, sawadikap nai? Ieu Bah sorana ciak-ciak kieu. Heuh, manuk di Thailand. Di dieu mah moal aya sia teh sal. Moal aya. Moal aya ngaranna ieu. Ieu ciak-ciak teh ayeuna ieu lamun subuh, maneh mun isuk keneh disadana. Ah, pokona mah moal aya maneh kakareng ngadenge ngeunaheun sia jaba panjang. Panjang. Cus prot. Cus prot. Cus prot. Tah. Unggal isuk-isuk geus subuh kitu sorana alus. Da Sorana cusprot. Heeh, lamun ti beurang mah nya kieu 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 kieu. Ah, aing kurang resep ieu teh, Bah. Geus we 50 lah. Kurang resep kumaha sih mah pan ieu jeung kandangna ku aing dijual teh ieu. Moal aya di Indonesia langka nu kieu paling aya. Tilu lah nu bogaan nu kieu teh. Eh, tilu. Heeh, sa Indonesia teh paling nu bogaan manuk sawadikapna ieu teh. Heeh, geus atuh lah bae 100 di Indonesia ngan aya tilu. Aya tilu, maneh tah nu boga tilu maneh kudu bangga boga manuk sawadikapna. Heeh. Ya atuh. Tah, cus. Prot kade, maneh paraban anu bener sa. Paranna ieu kunaon ieu? Isuk-isuk minum susu. Kade, minumanna. Kade ulah ku cai biasa nginumna. Nu bener. Heeh, geus nginum susu. Tah, rada beurangan jam 9-an maneh geus dipoekeun. Bere gedang. Gedang. Gedang, tapi ulah gedang atah. Kudu gedang nu asak yang udah ladu. Heeh. Cukup ku gedang, teu meunang di paraban nu naon deui. Isuk-isuk susu, beurang gedang. Heeh. Sadana kade. Cus, plot. Unggal isuk ku maneh dengekeun. Nuhun salnya. Heeh. Kade. Heeh. Oh, nah heueuh kitu ieu teh. Ah, aing masa teu wani ieu teh. Jangan tanyakeun ka bapak urang euy. Sugan apaleun kana manuk. Nah, naon eta bisa? Pak, ieu manuk ya ti si Abah Jack. Nah manuk naon ke? Sawadikapna e. Di Cina. Sawadikopna sawadikopna naon ke ieu mah pernah hayam kate ari siap lagu beuh. Manuk ieu cenah ngan aya tilu di Indonesia cenah. Hayam kate nu kieu mah ken. Manuk, Pak, isuk ieu. Pamer ieu mana si Mang Jack? Meuli 100.000. Berapa lu metan kieu meuli 100.000? Ah, sorana ge cus prot. Aduh, sia belegug-belegug teuing Faisal. Anu kieu mah kehed hayam kate paling 5 ribuan euy sia na belegug pisan. Heueuh na teh hibernya. Ih, sia belegug pisan kebeleg duit 100.000 mah ka aing keun. Napan si Abah Jack cenah manuk rek dibeli. Manuk sawadikapna e. Di Thailand tadi teh di Cina. Ngan aya tilu di Indonesia. Aduh, aduh. Sia katipu ku Mang Jack kehed. Mending susul deui cik. Ah, Pak, disusul ge da moal aya duitna ge meureun. Da sia mah belegug pisan mun tanya heula ka kolot euy barang beuli teh. Nah, naon meuli mah hayam kieu 100.000 sia teh? Napa ieu manuk sawadikapna e cenah? Manuk sawadikapna hem katek nyuk. Ah, gagal aing video teh. Aing video goreng, hanya abang udah buat aing goreng. Kabawakeun aing video goreng. Si goblok ini nanaonan kudu kali. Oh, si goblok baru. Nasi goblok udah teh pararadu kana hulu aing sia teh goblok. Si obok. Iya rokok geuning berhenti wae. Aing rudak. Ini saya. Abok teh. Iya rokok parem deui. Huh, aing. No, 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 no.